Duh, aing apa aja. Kunaon atuh aja juga nurungsing kitu. HP tadi. HP. Oh, sugan mah ditinggalkeun ku nu ngora. Tuh nama. Ah, urusan HP mah gampang. Eta nu teh hadena naon deui? Kamera. Heeh. Buka WA, buka TikTok, YouTube, IG segala ah pokoknya mah. Harade. Heuh, Geus tenang urusan HP mah ye urang boga babaturan eta mah pokona mah anu servis kadinya mah anu kumaha wae ge pasti hade eta mah. Bener? Heeh. Di ditu tuh di MJ Rancak. Ayo jeung urang sok itu ayeuna. Ah, gitu. Ah. Ieu Ji, Saya TR kita. Iya ya servis mana? Assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. Sama Bos. Alhamdulillah, Pak Kadus. Kumaha sehat? Sehat. Iya ya Bos, antar Haji Dulahong. Era urang sok jadi. Bade servis HP. Saya batas di antarnya apa aplikasinya? Nah, malam ini pada tampil. Komisi motor saya Itu lah, komisi teh. Lah, tahu suruh tahu. Pokoknya bos, Siap, siap. Berarti soknya di servis mah, tinggal jod, ambil wisi payun. Ambil mah di payun kayak hati mah sama ojek ojek yang anak buah ke. Tapi ditahlil tapi juga ya. Tolong bos. Mangga, mangga, mangga. Haji, Iya bos, apa teh? Ah, rusak ngomong. Aku naon? Kamera teh saya. Betul. Saja. Teh saya diangge. Sebarang bro servis. Kunaon? Kamera 50 ribuan lah. Mau kira ada. Naon di itu tah ada? Ada sempat. Heeh. No. Oh, Ya Facebook. Untuk kenal aku pertama. Tah deh. Ada lah eta mah pasti 140 lah yang beres. Kurang ada. Terus beres we haji. Tinggal make, tinggal WA jeung nu ngora, jeung nu kolot, jeung nu anyar, jeung pasti bisa. Ya itulah itu mah. Mana HP apa? Tah, iya ya bos, HP nanti. Tah, Astagfirullahaladzim. Tah ada WA. tuh bos. Kamerana teh hade. Tuh, TikTok. tuh. Pokoknya itu segala rusak pokoknya. Saya bos ya. Iya mah lain HP na anu kudu diservis. Ji. Mana tuh bos? Si Haji na anu kudu diservis ku aing. Aduh. Satu cari mah. Si kadus jadi segala bisa. Ini parah nih. Ini ada penyakit ada. Bilang lempang. Huh. Yuk ah bos. Jung lah. Haji lieur. Itu diomean. Ah. Aing geus mere komisi ka si Kadus. Ah, geus. Rugi, rugi. Anjir, tinggal 1% deui. Ah. Aing mah kuota nangkaran. No, no, no. Aing mah. Naon bos? Nah, ya Pak Haji, keur ngupload yo, urang keur ngupload video. Kelas BA kuotana yo. Ini mah teu boga duit. Sama mana meuli? KMJC lengkap ya gitu mah. Voucher ada pulsa dia nih. Oh, Banyak segala lengkap. Sorry sampai ayah. Oh, siap lah. Ada kan? Tadi tuh akhirnya. Assalamualaikum. Kayak asa kenal ya. Waalaikumsalam. Gaji Pak Kadus. Ih, sahanya Ji, kurang tahu deui. Apa Haji? Ah, Terus pokok saha jang ngaran? Ah, pas hilap ke abi, rencangan sekolah, kena-kena tos jadi kadus ayeuna mah tos hilap ke abi teh. Ayo asa Pak Breh ya. Mudin sanes. Sanes Pak, ih, Menyata silap kanu ganteng kieu. Kevin nih anu bobotoh sakola. Kevin, Kevin Madrobi. Oh, iya Kevin Madrobi. Oh, pakai komisi nih. Sekolah. Iya, udah sekolah usia sih kalau. Ih, Pak Kadus ikon gitu masuk emot-emot bae. Cing, ayeuna aya ka konter ieu teh manawi peryogi naon. Bade mical HP. Heeh. HP naon? HP modo, modo dong. Modo itu suara apa nawi? Apa? Tah tingali we teh apa? Sok tingali sabaraha cek Jam di nya. Sok. 1 juta. Pak Kadus? 1 juta. Mun. Lah, mun 1 juta Bener iya, masyarakat itu segitu. Lah, moal 800 mereka ya. Itu mah 200, 200. 200. Lah, moal. Lah, moal. Terus ada itu lah 500 lah, 500 kok. Nah, Naik, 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 500. Terus 500 lah. Kalau Pak, kenapa kita masalahnya? Nampi HP-na etang di atasna dengkirang. Dua, tilu, opat nih, oh. Wah, punya opat sih, gerak. Oh. Tadi. Hiji, dua, tilu, opat, lima lah. Lima. Hiji, dua, tilu, opat, oh lima bener. Ah, iya orang mau duit ya. Kan kayak sama yang murah tuh, nasa tadi teh orang teh atur kuota teh. Kayak ngupload, cik. Ngasih pulsa aku pesan. Pulsa we lah. 010. Ngeceng lagi. Kalau mau duit 200, 200. Oh. Nomornya jelas sih ya. Nomornya kayak asal bilang deh. Ayo dari HP. Sekarang ya. Mangga. Nah, itu tahan penasaran. 200 Pak Kadus? Mohon 200. Terus diisi. Terus Dapat aja. Kali. Nya. Oh, benar benar aya lebaran ya ya. Saya. Ya. Sabar ratus 200 kan? 200 200. 200 200. Eh, 3.000 nage. Ya. Nah, kurang diberean, kok pulang lama. Oh. Kurang mah beda kamu baturan. Oh, nah, gitu atuh. Mana 47.000 nya. Ya abi ya. Ah, siap aturan Pak Kadus. Nya, Ya siap. nya. Nyanggakeun. Mohon alhamdulillah. Sing sehat Pak Kadus. Pak Haji. Mohon, Kang ya. Mohon siap ayo. Mohon. Nah, ini parah nih. Aneh balik duitnya nang, usah diisi. Nah tuh, sahat teh. Habis semua teh. Kami kecil mantap kan? Apa kalau mah komplit euy. Iya, bisa bawa, bisa bawa. Ini parah nih. Anjing. Iya. Oh, lumayan. Tip. Oke, oke. Ari urang asal lieur ieu. Duit dibikeun ka Pak Kadus, ari HP-na dibawa deui. Lah, ieu aing katipu ku Pak Kadus. Pak Kadus? Pak Kadus ah, geus ka mana ieu mah? Pak Kadus? Ah, ya Pak Kadus di dieu ya. Pak Kadus? Eh, Kevin Madropiknya anu kamarinya. Mohon, Pak. Ya, pada ngalaraskeun anu kamari HP eta. Kamari. Heeh. Kemana? HP dibawa deui. Dibawa deui? Oh, duit dibawa. Astagfirullahaladzim. Oh, oh, bener. Pak Kadus. Kabawa. Ngan kieu meureunnan da eta mah Pak Kadus keur loba duitnya. Eta mah tulis dijual ieu. Wah, eta belum. Ngulang ke duit bae nya. Duitna wae geus balah bae. Kamari mah hampura nya. Heeh. Kabawa tah eta mah kieu meureunnan. Dibayar nya. Heeh. Tah 500 tadi tina silta. Heeh, siap. Anda mau lilanya? Eh, ka mana tuh? Tereh mulang pan. Itu aya Rangga tadi teh nelepon. Minta pangarondakeun cenah. Oh, heeh, Ya. siap, heeh, siap. Ayo. Nuhun Pak Kadusnya. Kade, heeh. Rusuh ya. Heeh, ayo, ayo. Ah, si Kadus, si Kadus ngajual HP teh tulus, tapi leuheung lah duit balik deui. Astagfirullah. Uang mainan aing geus katioh deui ku si Kadus. Alah. Halo guys, rekan-rekan Pak Kadus Potret. Nah, sekarang saya bersama Haji Bahong, tapi di NJCL, punyanya kopi satu. Nah, buat kalian yang mau servis HP, jual beli HP, second atau baru, voucher kuota, pulsa, dan perlengkapan aksesoris, bisa langsung datang ke lokasi Jalan Raya Rancak di samping kantor pos dan satunya lagi di depan Bakso Cipla. Terima kasih.